Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu. Mancamania di mana wae ayana tepang dangu dari sareng aki. Di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda ti channel Tepas Sunda. Masin raskeun hanca lalakon anu katunda dina jejer carios Gandrung Sukma Sanjaya. Karangan Wadadang Hati Bandung ayeuna tos dugi ka bagian anu ka-18. Hapunten bilih jam tayangna tanapi jam medarna aki henteu tangtos ayeuna mah kumargi. Seueur pisan gangguan pamirsa nuju usum gempa kamari ieu ge tengah wengi gurudug. Wengi-wengi bade isa gurudug. Margi nuju siaga 2 Gunung Krakatau ge teras-terasan erupsi. Jenten seur gempa-gempa susulan sanaos teu gede tetep wae matak pareum lampu pemirsanya. Tos gempa pasti pret lampu pareum. Dugi enjing kadang dugi laminya. Jentennya sakasampeurna sementawis mah dan nuju seur kajantenan kieu nya. Yunkin doana di sadayana mugia daya naon-naon daya gempa anu ageng atau napi tsunami samodel tahun-tahun kamari. Kumanda ramang sadayana alhamdulillah upamida ramang manya sehat lahirna sinarang batina tekirang naon-naon tetep dilahirke dilancarkan rizkina diampilkan segalana disehatkan lahir batina. Mungguh Allah ta'ala tangdosna muhamin ya rabbal alamin. Kangen nemen mancon biar ngedangukeun mah ngaulah asa di subscribe poinnya di toel tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Ulahila pokorinan like sareng komenna oge share-na nya hatur nuhun ka sadaya nu parantos subscribe like komen oge nge-share dongeng-dongeng aki. Supados teu nyangkolong kana waktos mah ngaurang amparkeun deui sama kabuditanna tu sor bajigurna sareng aya Misro pamirsa. Terang misronya apalah misroma. Kaparayun sadayana Gandrung Sukma Sanjaya bagian anu ka-18 prung ah. Sanjaya gancang uniang hudang, kitu oge kembang peuting. Dua nana ngareret ka belah gigir, dina luhur hiji batu nangtung bari seuri ngahihi. Saurang nini-nini, bukna caweut-weut geus kulawu, sawareh geus barodas, digelung ka luhur, awakna geus rada bongkok make papakean kulawu dirangkep ku jubah pulas biru anu geus boleas belel. Warnana meh bae jadi sarimbag jeung pakaian jerona. Dina canggengna nyelap pakarang anu mangrupat tangkorak hulu embe. Anu digagangan tongkat gagangna teh teu panjang paling ge ukur 2 jengkal ramo jalma dewasa. Tongkatna sarua dijieun tina tulang nyaeta tina tulang tonggong sato anu badag samodel tonggong munding atawa tonggong banteng. Kulit beungeutna anu geus peot katempo karijut pipina kemong sawaktu seuri katempo huntuna teh kari tilu siki eta nini-nini teh tayalian. Guruna kembang peuting anu katelahna mawar hideung anu ngawasa pulo setan. Manehna datang kadinya pas pisan dina waktu kembang peuting rek masrahkeun kendi pusaka arak setan ka Sanjaya.
Mawar hider sungar sengir seri bunga bari panonan netep kana kanipu sakarak setan anu cekel dina leungeuna. Guru, cek Kemang Peuting lalaunan katempo paromana pinuh kurasa sieun. Ngadenge suara Kemang Peuting mawar hideung ngeureunkeun seurina panona anu calong teh neuteup seukeut ka muridna. Murid murtad, sih murid murtad. Murid bodoh, geus meunang pusaka adat setan kalakar dipasrahkeun ka batur. Dasar murid otak kebo maneh mah. Sentak mawar hideung anu ambek. Sabab perintahna dilanggar ku Kemang Peuting anu ditugaskeun pikeun ngarebut. Sarna masrahkeun pusaka raksetan ka dirina kalah karek masrahkeun pusaka raksetan ka batur nyaeta ka Sanjaya. Punten guru, margi abdi apal serta sadar. Upami eta pusaka raksetan teh sanes milik serta hakna urang. Tapi hakna Kang Sanjaya. Margi Datuk Rajo Araktos masrahkeun eta pusaka pikeun dimusnahkeun ku Kang Sanjaya. Olon Kembang Peuting. Sanjaya, Sanjaya, waduk ya, panulis setan. Anjen teh geus kapoekan ya Kembang Peuting ku kasepna beungeut eta jajaka padahal mah kasep teh racun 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 anu nyilakakeun pisan bejakeun ka Datuk Rajo Arak Sanjaya geus wancina geus waktuna kiwari mah. Manehna sumujud taluk ka kaula. Sabab sakedeung deui ge kaula teh bakal nginum ieu pusaka arak setan. Kaula bakal jadi jawara anu pangsaktina anu bakal ngawasa dunya pasilatan. Sanjaya maju dua lengkah ka hareupeun mawar hideung. Nini mawar hideung gancang pasrahkeun pusaka raksetan. Sanajan kuring neundeun hormat ka anjeun salaku tokoh sepuh dunya pasilatan sarta guruna Kembang Peuting. Tapi kuring moal asa-asa nindak heuras ka anjeun lamun anjeun teu daek masrahkeun eta pusaka. Pusaka geus aya di leungeun. Maenya bakal diwikeun ka anjeun ku kaula. Sakali deui nini mawar hideung gancang pasrahkeun pusaka raksetan atawa kuring bakal nyieun tindakan heuras. Urak beunceuh kamari sore coba-coba nyah rangsang ka kaula si mawar hideung ti pulau setan. Hayang diancurkeun eta babatok hulut teh ku iya ku pusaka tangkorak liar. Jawab mawar hideung bari serat bae manehna nyabut pakarang andalanana anu katelah pusaka tangkorak liar. Ningali guruna nyabut pakarang andalanana Kemang Peuting jadi hariwang. Salempang manehna apal pisan eta pakarang jarang pisan digunakeun ku guruna. Lamun sakalina eta pakarang dicabut tina cangkengna, hartina bakal aya korban nyawa, bakal aya getih anu ngocor anu bakal ngamandian eta pusaka. Gancang Kembang Peuting ngadeukeutan ka Sanjaya bari langsung harewos. Kang,
Mundur Kang, eta pakarang teh bahaya pisan. Keun wios abdi anu bakal ngaleuleuyan guru. Kuring teu paduli Kembang Peuting. Heh. Kembang Peuting. Omongan kawogohan jin teh. Ulah wani-wani langsang ka kaula. Wisi kaduhung kena. Mending ge nurut maneh bakal salamet. Serta bisa ngawin anjen. Namun anjen duaan daek mahayena keneh ge kaula siap bikin ngawinkeun anjen duaan. Atawa engke atuh di pura setan. Henteu guru, henteu. Pusaka eta anu jadi tanda cinta abdi ka anjeunna, pasihkeun eta pusaka ayeuna keneh guru. Dasar siah murid murtad. Geus wani nyah ngalawan ka guru sorangan nu ngatik tileuleutik siah. Ngariksa ti bubudak, mere sagala pangabisa ka anjeun. Saksikeun ya. Kaula bakal ngancurkeun eta jejaka. Moal hideung ngagentahkeun pakarang tangkorak liar anu geus dicekel ku leungeun katuna. Berasat aya dua sinar perak anu ngeblesat ka arah Sanjaya. Serat Sanjaya nyabut pedang dewa. Burinyai, sinar beureum ngagebur hurung ngalimpudan pedang mustika di leungeun katuh Sanjaya. Kembang Peuting anu nempo eta pusaka rada gimir oge ningali burisatna sinar beureum anu hurung ngempur. Kembang Peuting anu hariwang kana kasalametan Sanjaya gancang manehna ngagajleng nangtung ngahadang kana sinar perak serangan guruna. Tapi Sanjaya rikat ngarengkas suku Kembang Peuting tiarah tukang blug atau Kembang Peuting teh labuh di hareupeun Sanjaya. Bareng jeung eta sinar perak datang ka arah Sanjaya. Sanjaya gancang muterkeun pedangna. Dina gerakan tameng pedang nahan ombak, sinar beureum muter ngawangun tameng di hareupeun awak Sanjaya. Hus, ceger! Sinar perak ngaburicak, sabaktu nembrag sinar beureum na pedang dewa. Sinar perak mental deui saterusna mah malik ngadius ka arah mawar hideung anu bogana. Atuh mawar hideung ngagebegreuwas teu sangka. Lamun si jajaka mampu bikin nakis sekaligus malikin serangan mautna. Mawar hideung ngababadkeun pakarang hulu embena, wut angin panas kacidang ngadius mapag kana sinar perak. Hiuk wus berasa jeger bludug. Tanuh inggeung kawas diamukulini. Kebul mulek. Tatangkalan rarungkad sawaktu sinar perak tembragan jeung angin panas tina sumber kakuatan anu sarua. Sanjaya ngagajleng kaluhur ka arah tukang sedangkeun Kembang Peuting teu kaburu nyingkah. Awakna kapeclengkeun lima lengkah tina bahamna nyebrot getih seger. Katempo beungeutna Kembang Peuting langsung sepa pias. Kembang Peuting maksakeun rek munyang hudang tapi teu kuat. Antuk naukur bisa nyarande dina batu anu badag, baju konengna palebadanna jadi beureum kabasaan ku getihna. Kembang Peuting, Sanjaya muru kara Kembang Peuting maksud nama rek nulungan. Tapi kadenge Kembang Peuting ngagerolaun. Awas Kang. Sanjaya langsung malik kara mawar hideung anu harita geus ngababad gendei pakarangna. Angin panas geus ngadius kara Sanjaya. Sanjaya gancang ngeblesat kaluhur,
pikeun nyingkahan serangan mawar hideung. Kangean nemen mancun nemen ngadangkeun mangga ulah sa disagure poe nya ditoel tombol loncengna supaya saya notifikasi pamiakin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki urang sasarengan. Ngawaluyakeun seni dongeng Sunda, waluya dongeng Sunda. Waluya Sunda urang traskeun hanca dongengna. Tiarah luhur Sanjaya langsung nyuruh ke handap bari ngerahkeun jurus pedang Dewa Nurus Bumi andalanana. Sinar beureum ngeblesur lempeng muter ngarah kana sirahna mawar hideung. Mawar hideung angkat pakarangna pikeun nakis serangan pedang Dewa Sanjaya anu nyorocos kilat. Hiuk wut blendrang awakna mawar hideung tepi ka ngarempayak leungeun ngageter hebat. Hawa panas ngeheab nyak serak kana sakujur badana. Sedengkeun Sanjaya langsung ngirimkeun hiji tajongan kilat ngarah kana dada mawar hideung. Mawar hideung taya daya pikeun nyingkah sawab kuda-kudana keur pajengjar. Awakna ge eueuh awahan pikeun ngejat. Sabab keur ngarempayak dihanap. Hiji-hijina jalan ukur nakis tajongan lawana kulengen kencana nu harita masih nyekelan kendi pusaka raksetan. Sewuk, ciduk, celeng, gulitik, brug. Awakna mawar hideung meceleng ka tukang gulitikan aya kana genep lengkahna. Pigelang kencana karasa nyanyautan kawas anu diadu jeung patok besi. Untungna bae. Kendi pusaka raksetana henteu leupas tina ceklanana. Dan nisah sabenerna iya jajah kate tenaga jerona jauh ayah disaluhurin aing aing kudu lewih hati-hati ya maya bikin yang harapan ya budak pantesan datuk raju arak masrahkan urusan pusaka raksetan kamanehna. Si horeng mameren iya jajah kate bener-bener luhur pisan elmuna. Mawar hideung ngabatin maneh nangun yang hudang lalaunan. Mawar hideung puterkeun pakarang tangkorak liarna saterusna digentahkeun ka arah Sanjaya. Sinar perak ngabarasat deui nyamber ka arah Sanjaya. Sanjaya tadina mah rek ngagunakeun teunggeulan geni saljuna pikeun ngungkulan serangan lawan, tapi Sanjaya ngabatalkeun niatna. Manehna masih can tega pikeunan dasa mawar hideung. Salian teu boga mumusuhan jeung dirina oge masih ngahargaan kana kembang peuting anu sakitu bela ka dirina teh. Handukna mah Sanjaya ngawangun gerakan ajeleng simet. Ngawangun gerakan ajleng simet awakna ngacorelat ka luhureun batu anu aya di gigireun mawar hideung bari langsung ngirimkeun tajongan suku katuhu anu geus dieusi ku aji kalabang geni. Corelat jleng hiuk jlebet aduh careham mawar hideung kanca mawar hideung ngaguak. Awakna ngabangkieung Sanjaya nyusul tepus ku sodokan pedang Dewa ka arah beuteung mawar hideung. Tapi mawar hideung puterkeun tangkorak liarna hiukut blendrang buricak kembang seuneung ngaburicak. Sanajan hawa panas tina pedang Dewa teh nyak serak kana leungeuna. Tapi mawar hideung maksakeun ngirimkeun hiji tajongan kilat ngarah kana cangkengna Sanjaya. Sanjaya papag dajongan lawan ku tenggelan karang sewu ngagunakeun leungeun kencana. Hiuk keduk kerakak aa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 
ninggalan kerang sewu mawar hidung ngoceak maratan jagat. Thank you.
sanajan bari engkle mawar hideung de masih bisa ngejat ngagajleng mundur pikeun ngawahan sarta nyingkahan serangan susulan Sanjaya. Mawar hideung nyiapkeun serangan jarak jauhna, tapi Sanjaya anu geus nyimpen pedang kana sarang kana kaburu ngawatek aji sayuti angin. Lengan Sanjaya ngangkat sawatas dada ke arah mawar hideung, ramo-ramona muka. Mawar hideung teu jadi ngirimkeun seranganana sabab ngadadak aya angin anu narik kendi arak setan anu dicekel ku lengan kencana. Sedotan tarik angin aji sayuti angin Sanjaya kacida kuatna. Kulit mawar hideung lalaunan nyarengled sarta saroeh, utamana di bagian pigeulang, leungeun kenca anu nyekelan kendi arak setan. Atuh pabedol-bedol antara anu nyekelan kendi jeung anu narik ku aji sayuti angin. Setan alas, ilmu naon ieu teh deh, aduh. Mawar hideung rahkeun sakabeh kakuatan tanagana. Pikeun mertahankeun kendi arak setan ulah tepi kaleupas tina cekelan leungeuna. Ramo-ramo mawar hideung katempong ngaluarkeun getih, kuku-kukuna tepi ka cararoplok. Kakuatan aji sayuti angin sarta tanaga jero Sanjaya memang lain bandingan pikeun tanaga mawar hideung. Kendi arak setan atau akhir nama mengablesat lepas tina cekelan mawar hideung. Setan alas, kurang aja si Sanjaya, hiat! Mawar hideung ngegentakeun pusaka tangkorak liarna. Leungeun kencana oge teu cicingeun didorongkeun ka arah Sanjaya. Sinar perak ngabarasa tina matana tangkorak me. Dibarengan ku ngadius nangin tenggelan jarak jauhna mawar hideung. Barasa ciger kendi arak setan belah dua ditarajang ku sinar perak. Sedengkeun Sanjaya nu keur ngagajleng pikeun nyanggap kendi arak setan, beungeutna katumrag pisan ku angin serangan jarak jauhna mawar hideung. Hiuk wut cebrod. Aloh, Sanjaya ngagero bari ngalengak ka tukang. Bareng jeung ngagerona Sanjaya, harita teh bareng pisan jeung beulahna kendi arak setan. Arak setan anu warnana hejo semu hideung bahe langsung kana bahamna Sanjaya anu keur calangap bari ngalengak. Atuh gelekek bae arak setan teka teureuy ku Sanjaya. Kurang ajar sia bangsat, mawar hideung ambek kacida sabab arak setan kalakah kainum kulawana. Mawar hideung rek ngababadkeun pakarangna tapi tiara tukang. Ngadadak aya nu ngablesat sinar koneng neumbrag pisan kana tonggongna mawar hideung. Hiuk jeger. Awak. Mawar hideung meclang bari ngajerit maratan langit saterusna utah getih lalambaran. Manehna maksakeun ngalieu ka arah kembang peuting anu bieu ngirimkeun serangan anu ngahanca tonggongna. Murid murtad, sia kurang ajar maneh kembang peuting. Mawar hideung dorongkeun dampal leungeun kencana ka arah muridna sorangan anu harita keur nyarande dina batu gede. Hiuk wut, aya saranggeum sinar hideung anu ngadius tarik ka arah kembang peuting. Kembang beting bari jeung leuleus-leuleus ge maksakeun ngalabuhkeun dirina rata jeung taneuh. Wut jeleger. Sinar hideung ngancap batu badag, batu langsung ancur mancawura.
Kemang peting harita geges teingat di bumi alam. Sedangkan mawar hideung ngagunakeun sesa tanagana manehna ngablesat init. Manehna ngejat sabab ngarasa awakna tatuparna. Oge ningali kemang peting jeung Sanjaya anu geus teu walakaya. Sanjaya awakna ngaluarkeun kebul, ngaluarkeun haseup bodas semu hideung. Awak Sanjaya kakejetan sakeudeung bari ngaluarkeun haseup anu leuwih loba. Saterusna Sanjaya ngalempreh, haseup masih terus ngelun kaluar tina awakna. Dina kaayaan kitu, Sanjaya jeung kembang peuting teu apa lamun aya saurang wanoja geulis anu datang ka eta tempat. Eta wanoja ngagero, "Kang Sanjaya." Sawaktu ningali kayaan Sanjaya anu ngajoprak teu walakaya. Pamirsa sadayana urang tunda heula kayaan Sanjaya. Ayeuna urang nyaritakeun heula tempat sejena. Kayaan di Talaga Toba kacidaendahna. Angin ngahiliwir matak seger ngoya gendang daunan ting arulang kawas anu ngagupayan. Cai talaga anu herang ngagenyas matak ngahudang rasa hayang ancrup bikin mandi atawa saukur ngeum suku di sisi talaga. Ngadadak cai teh muncrat saurang jalma kaluar ti jero talaga manehna salto sababaraha kali samemeh sukuna nincak kana lemah. Nilik tina papakeanana anu sing sarua hideung sarta dina tungtung baju jeung calanana meulit tali warna emas. Dina cangkeng naoge aya pedang anu make sarang kaperak, ieu jalma tayalian, Datuk Marah Gadai. Saurang jawara anu mibanda cita-cita jadi raja di raja dunya pasilatan, ngawasa tanah andalas manehna teu asa-asa. Pikeun ngarubuhkeun sarta ngabinasa sabae jalma anu ngahalangan kana cita-citana. Datuk Marah Gadai ngusap beungeutna anu baraseuh panona anu rada sipit teh ngulincer nitenan kayaan Talaga Toba pinuh ku kakeuheul sarta rasa kuciwa. Setan alas di mana eta pusaka? Tita tadi aing geus bulak balik teuleum tapi kacape tapi can bae ka pangi. Nah, tinggalkeun bae kitu ieu talaga teh. Atawa aing nyobaan sakali deui diubek. Sarta diangkat kabeh lah sarta eta taneuh-taneuh di jerona. Cek Datuk Marah Gadai ngagerendeng sorangan. Keur kitu, kadenge aya sora anu ngaheheh seuri ti arah luhur tangkal. Datuk Marah Gadai ngalieuk. Turun maneh monyet. Kake, kaula bakal turun Marah Gadai. Diteteangan siah ka mamana. Si horeng mah panggil di dia. Geus waktunya pikeun kaula jeung anjeun balitungan Marah Gadai. Saurang aki-aki begang kuru pisan make calana hideung disalempang kaen bodas. Ngagajleng turun tina luhur tangkal leungeun katuhuna nyeklan tongkat warna bodas. Buuk jeung janggotna anu geus bodas nyacas ririaban katebak angin. Nuturun dina tanggal teh tayalian, Eyang Juru Ramal lancukna Cadaspati, muridna malaikat tanpa nyawa anu palastra, tiwas di leungeuna Datuk Marah Gadai. Dina kayaan kitu, curelat gajleng aya saurang awewe, make samping jangkung di kabaya bodas, ngagajleng kabelah hareupeun si aki-aki.
Dina lengan kencana nyekelan boboko, dina lengan katuhuna nyekelan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Eleh, aki, sareng anu gagah ye. Natuk mangga, diborong ye. Jajan heula awuk, rawasan gila rawasan. Raos awuk na bibi mah, nya legit, nya amis, nya gurih, pokona mah nikmat. Moal kaduhung. Hehehe, dedeh, mangga. Pohara pamiarsa, nu norojo ngagajleng teh si horeng si bibi awug. Urang cekapkeun heula ku dongkap na bibi awug. Dongengna urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Gandrung Sukma Sanjaya bagian anu ka 18. Cagah urang teundeun di handeuleum sieum geusan sampeureun tunda di hanjuang siang geusana laeun. Hatur nuhun kasadayana parantos satya manco satya ngadangukeun satya ngarojong dongeng-dongeng aki mugi asa naos bari basa jan dongeng aki tiasa jantan panglipur kalbu pangmeberah kana manah pangrepeh kana hate. Urang absen heula nu parantos hadir di bagian ke-18 aya saha wae aya Kang Dudi Wiguna aya ka aya Teteh Ayu Prasesti oge aya Kang Komarde waalaikumsalam rampes ti Sumedang. Kang Yana Suryana alias Kang Yana Sayur anu Satya Manco Teteh Nuraini Silpina Dewi di Denpasar Bali dan Teddy Swahyudi Teteh Nji Mandala Wangi Pandeglang Kang Ade Sibron Kang Anjar Wibawa Teteh Irma Rahmawati Bos Kecil aya oge Bocil alias Bos Kecil Teteh Lela Sukaisi di Bandung nya Juan-juanan tanah oge hadir Kang Heni Rustandi di Garut Ciamis, Teteh Lia Ayu Wulandari Bawel, oge hadir selalu Kang Jack Tea di Priuknya, Kang Dani Sujata, Teh Wiwin di Subang Taiwan Hatunun, Kang Ali Aluna di Bantar Gebang, hadir selalu Kang Adila, Kang Antramo dan Utuju di Dubai, Kang Opik, Teteh Elhatman, Teteh Rokaya 143 Hatunun, Pisan Berantos hadir. Kang Ahmad Pepen di Marga Asih Tea hadir selalu Kang Agus Ruhyat Abah Susukan Bogor Saurna Aya Kang Jam-Jam Nur Jaman Sri Sindang Kerta Cililin Hatunuhun Mama Andri Maulana Karawang Oge Pogot selalu Baringa Bajigur Hatunuhun Teteh Intan Ramadhanina Oge Ti Garutnya Teteh Tami Maliha Oge Ti Ciamis Ti Palihan Tasikmalaya Kang Setia Budi Anu Rajin Ngopi Kang Ujang Munawar ti Palih Galunggungna Kiador si Pajuang Rongsok Gunung Padang Cibidei hatur nuhun. Aya Ambu Erntin Kartini anu manco ti Bandung, Teteh Yulinda Belia, Teteh Dokter ti Palih Tasikmalaya nya. Teteh Hanita Parel anu ngagaduhan Karawang nya, Kang Prabu Arjuna anu ngagegeuh di Banjar. Kang Nugraha Bewok Jawara Serangna waalaikumsalam hatur nuhun. Kang Sumandri anu ngawasa bagian Garut Teteh Linda Emut anu ngagegeuh di Bandung Kang Asep Suherman ti Bekasi anu Satya Manco Amin hatun bidoana Kang Aden Jalu ti Paneglang Din Baharudin ti Majalengka Kang Din hatun nuhun Aya Jawara Riauna Kang Wartono Sanukri nya Kang Muhammad Muklis oge hadir hatun nuhun Loba wewe gelisan cenah remako jadi lieur ki. Muhunnya remako mah deuh. Pokona mah kitu we. Aya Bah Rahmat cobi cenah anu marenna ko terjemahkeun yeuh ku basa Indonesia celom giriwil nyud kunyunyud. Di Indonesia keun saur Bah Rahmat aya tarucing cenah pangnerjemahkeun ka basa Indonesia com giriwil nyud kunyunyud. Pamit asa hadiahna mobil. Akbar Sageung incuna aki alhamdulillah manca deuki sumuhun. Aduh incu yeuh ka mana hungkul atuh. Aya wae ketangnya hadir wae. Aya Nyai Iteung di Bekasi teh hatur nuhun nyingsatkeun androk terus disingsatkeun bari di kumaha direngkas sareng ku jurus comot dage aduh pohara si Nyai mah Aye Kang Jaya Sumbenan di Jakarta Timur oge terasna Kang Yana Suryana oge hatur nuhun Kang Yana Sayur Esa deui urang buka deui nya
Kang Rahmat Hidayat, ayah Kang Yaya Brata, ayah Kang Datang Sodikin. Sami-sami Kang, Kang Ujang Kosasi, Kopti Cibulurang Bandung, Kang Ade Goler, Sindang Mulia Indah, Kang Dadang Sudrajat, Antapani Bandung, Kang Adit Bantal, Tipris Margasi, Kang Dedara, Kang Ade Soekarna, Cicadas Bandung, Kang Agus Liga Laksana, Wisami di Bandung, Kang Yaya Brata, Palihan Tangerang, Kang Dudung Ancol, Nunga Gegeh Ancol, Si Manis Jembatan Ancol gitu, poharanya, CS nasi gana. Akang unda ka Panyawangan. Alhamdulillah amin amin ya robbal alamin. Atunun bidoana di Jakarta. Kang Deni Cibatu alias Sopang Satria teh nya atunun. Teteh Resti Multijayanti, Teteh Yeni Rahayu ti Dago Bandung atunun. Pecinta Dong Sun ya. Kang Danu Cicurug saurna. Di Curug. Kintun salamna kanggo Kang Danu di Curug Rendeng Subang. Curug Rendeng atawa Curug Rendeng. Curug Rendeng bang itu. Kang Aan Apiang April di Karawang Tea, Kang Dadan Rumandi di Padalarang, Teteh Is Yuliani di Jeddah Madinah, Kang Sena Edi Ruhyana anu aya di Palih Sumedang. Terus aya Teteh Herti Yuniarti atuh nuhun pisan. Kang Deddy Angel Channel, boleh dongeng sun sa dia antos mampir ke channel Abdi Salam Santun atuh nuhun mangga. Dibujeng aya non channel kreatif di Kang Deddy Angelnya di Cililin Citalem. Kang Dang Suparman di Tangerang, Kang Nana Sutisna oge di Padalarang Tomang. Aya Teddy Rahmat oge aya Teteh Rosita dan Mayanti Ang Sule teanya di Singaparna. Kang Etobri, Mancomania Pasuruan, Kang Wawan Apriyadi, oge Kang Acep Mulyadi di Cibiuk Pasawan Bandung. Gitu Bang Inten, anu tiasa anu tos haladirnya. Sakituhlah anu tiasa kasanggakeun, akin amit mundur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hanca.